Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah bersyukur kepada Allah pada subuh ini kembali Allah mempertemukan kita kembali dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan bertambah umur, bertambah amal soleh. Insyaallah pada subuh ini Pak, temana saat aku saat aku dilanda ujian atau cobaan. Saat kita ditimpa bencana, masalah, ujian, cobaan. Bahasa Arab nate aya 3. Nu kahiji al-bala, anu kadua fitnah, anu katilu musibah. Jadi semua lafaz itu ada dalam Quran dan hadis. Al-bala, fitnah, musibah. Fitnah ujian. Di orang diterjemahkan fitnah teh tuduhan, padahal bukan tuduhan. Fitnah teh ujian, huru-hara, segala sesuatu yang tidak menyenangkan. Dalilna Al-Quran surah Al-Anbiya ayat 35. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang berjiwa, setiap yang bernafas akan merasakan mati. Jadi nasawar Allah diawali dengan kalimat setiap makhluk yang hidup pasti mati. Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah, dan kami akan menguji kamu dengan keburukan dan kebaikan sebagai cobaan. Jadi cenah cobaan teh aya 2 Pak. Aya keburukan, ada kebaikan. Dua-duanya cobaan. Ada yang menyenangkan, ada yang tidak menyenangkan. Dua-duanya cobaan. Ngan sakapeung jalmi ngarasa diuji teh kudu buruk hungkul. Nu sae mah kadang-kadang tidak merasa diuji. Keur bangkrut mah ngarasana teh diuji, ai keur maju mah kadang-kadang tidak merasa diuji. Tah eta nu bahaya teh. Ya nanti ada kisah. Ya nanti di penjelasan. Nah, ayat ini Pak di ujungnya ditutup dengan kalimat wa ilaina turja'un, dan kepada kamilah kalian dikembalikan. Jadi ending nama kembali deui. Jadi di awal ayat kullu nafsin dha'iqatul maut, urang sadayana bakal maraot. Di akhir ayat dan kepada kamilah kalian dikembalikan. Jadi ayat dua penekanan. Penekanan kahiji Bapa bakal maut, penekanan nu kadua Bapa bakal dibangkitkeun ka kami cek Allah teh. Berarti di tengah-tengah ayat kalimat kami menguji kamu. Jadi lamun hoyong ending mati na husnul khotimah, hoyong engke di akhirat salamet ketika dihisab, maka kudu lulus dina nablukum, dina ujian eta. Numawi Nabi pernah ngadamel kotak Pak, ngagambar kotak persegi. Ya cek Nabi teh cenah, tah ieu kotak namina ajal. Ieu cenah ngagambar kotak siga kieu, ieu teh ajal. Maut. Ka mana wae urang lumpat, urang teh geus dikotakan. Gitu Pak.
badai bapak ka mana wae, ka kulon, ka wetan, ka kaler, ka kidul, lompat moal bisa lari dari yang namanya kematian. Karena terus dikotakan di bumi wae bakal maut. Nya matak tong hariwang da maut mah tos aya kotakna, tos aya batasanana. Ya, yang kotak ini ajal. Kemudian sahur Nabi ini, lalu Nabi menggambar garis-garis kecil, Pak. Ya di lebat kotak teh aya garis-garis alit. Cek Nabi cenah tah, ieu garis-garis kecil adalah ujian, cobaan, masalah, problem. Jadi manusia teh selama di lebat kotak akan selalu ada masalah, ujian, problem, cobaan. Pokoknya mah selama hirup pasti aya ujian. Karena di dalam kotak cek Nabi garis-garis eta. Kemudian Nabi membuat garis yang memanjang dari dalam kotak sampai keluar kotak. Cek Nabi cenah ieu nu ngagaris sampai keluar kotak eta teh angan-angan, cita-cita, obsesi. Desa kapeung mah kahayang teh ngaleuwihi batas ajal. Ya Pak. Jadi nu jadi intina tadi cek Nabi, kamu tidak akan pernah berhenti dari masalah. Tidak akan pernah berhenti dari cobaan, dari ujian. Bapak yang punya istri pasti akan diuji oleh istri. Aduh teh Pak. Lieur cenah boga pamajikan teh. Nya sebungan saha boga pamajikan. Amun alim lieur tong boga pamajikan. Ya jadi setiap apa yang kita miliki Allah berikan bersama ujiannya. Lieur boga budak teh nya bongan saha boga budak. Kitu nya. Lieur teh boga budak mah sarua teh boga budak lieur boga budak lieur. Nya aya anu gaduh pada melan lieur gawe wae. Nu nganggur lieur euy nganggur wae. Capek. Anu kerja capek, gak kerja wae lieur. Anu teu kerja sama. Jadi tidak ada orang yang tidak punya masalah, problem. Ya Pak. Nu gaduh artos seueur lieur teh Pak. Lieur. Mun teu gaduh artos? Oh, komo deui ruba langsak tambah lieur we. Ya. Abi kantos nyarios. Abi rencangan istrina 4 Pak. Kerennya. Istrina 4. Ini asli true story. Istrina story. Istrina 4. Perusahaanna genep. Keren tuh Pak. Keren atuh. Ngan loba masalah na sarua. Waduh, aya masalah jeung istri nu kahiji dibawa istrina nu kahiji ka imah. Ka abdi tepangan. Pak Ustaz pamamagaheun pun bojo. Papagahan we, salah paham. Ya, jangan masalah anakna, can masalah perusahaan. Jadi Pak, nu beunghar wae loba masalah. Umurna nu miskin. Gitu. Jadi lamun Bapak alim aya masalah maut. Ngan pas maut akan ada masalah baru. Lamun amalna kurang. Unikna Pak, Nabi pernah ngaibaratkeun saur Nabi masalul mu'mini kamasaliz zar'i. Perumpamaan orang beriman itu seperti perumpamaan tanaman. Seperti perumpamaan pohon, pepelakan. Namun maksudna saur Nabi la tazalu rihu tumilhu, tidak henti-hentinya angin mendoyongkannya. Jadi lamun Bapak ya tanaman kan oyagnya doyong ke kanan ke kiri gitu kan, lamun tertiup angin. Tak eta teh siga Bapak, siga orang beriman tidak henti-hentinya ditimpa angin tanaman teh. Berarti Bapak tanaman. Angin sebagai ujian, masalah. Jadi Bapak ditimpa angin, maksudnya ditimpa masalah tidak henti-hentinya. Semakin pohonnya tinggi, semakin tarik angin teh gitu. Angin Bapak sebagai rakyat biasa dengan angin Bapak sebagai pejabat beda angin teh.
Ya, namun pejabat luhurnya angin-angin luhur gitu. Kemudian setiap kali angin itu ditiup, setiap kali tanaman itu ditiup Pak, oleh angin akan berguguran daun-daunnya. Talamun Bapak tertiup oleh masalah, ditimpa masalah akan berguguran dosa-dosanya. Itu benar teh. Jadi cenah lamun tatangkalan mah ditiup angin teh, dagragan daun, berguguran daun-daunna. Bapak mah lamun ditimpa ujian, masalah, cobaan, berguguran dosa-dosanya. Gitu Pak. Setiap kali masalah teh dihapus dosa-dosa anak. Gitu. Wala yajalul mu'minu yusibuhul bala, dan tidak akan henti-hentinya orang beriman itu ditimpa ujian demi ujian kata Nabi. Mual beres urusan A datang urusan B. Beres urusan B datang C. Ya. Karek kamari nyeri mastaka ayeuna pindah nyeri tuur. Pindah deui ayeuna pilek flu. Terus kitu. Makanya kata para ulama, kullama nafasa naqasa. Setiap kali Bapak bernafas, maka Bapak itu berkurang. Atas deh. Setiap kali bernapas berkurang jatah nikmatna. Jadi lamun nafas ngurangan eta teh jatah nikmatna. Kapungkur madu ieu teh mapah teh kuat ka gunung ayeuna mah teu kuatnya da geus berkurang. Kapungkur mah nuang kacang polong teh kuat waos teh ayeuna mah ngan saukur digolomoh we kacang polong teh. Simpan dina keler terus golomoh simpan na keler. Datang incuna aya kacang polong dituang nasena aki. Kacang polong teh baseuh cenah. Tilas aki biasana. Di waos teh teu semakin seep, rambut sudah mulai memutih. Ngan lamun Bapak rambut tak putih ciri calon presiden teh. Mulai ada kerut-kerutan nya, mulai rambutnya putih calon presiden yang disenangi rakyat. Tak mau si Amang nu bodas calon presiden. Kan aya monyet nu bodas ya Pak. Kita ya Pak. Jadi setiap kali dina surah Yasin ya Pak, wa man nu'ammirhu nunakishu fil khalqi. Siapa yang kami panjangkan umurnya, kami akan kembalikan kepada bentuk penciptaan awal. Semakin lemah, maut. Lemah, maut. Takduh manfaatkeun cenah. Saur Nabi lanjutanna, wa masalul munafiki kamasali sajaratil araj. Perumpamaan orang munafik dan orang kafir seperti pohon aroj. La tahtaju hatta tahtasida. Tidak akan bergoyang oleh angin sampai pohon itu ditebang. Jadi sana orang munafik mah siga pohon aroj. Pohon aroj teh, Bapak uninga pohon aroj? Moal terangnya, data aya di Indonesia mah. Ayana teh di mana Pak? Di Soreang atau ayah di Soreang tuh di Armenia. Di mana Pak? Armenia. Di mana Armenia teh? Di Eropa. Pohon yang ada di Eropa. Jadi ieu teh wahyu Pak, wahyu. Nabi di Madinah, tapi Nabi bisa menceritakan pohon yang tidak ada di Madinah. Gitu dah. Karena orang Arab mungkin apalin naon pohon aroj. Kecuali orang Arab yang pernah main ke Armenia pasti terangan ruas Muhammad apal ti mana cenah kitu nya. Aya pohon aroj. Berarti eta teh wahyu. Jadi pohon aroj teh pohon anu angin sakumaha badag oge angger kieu ngajanteng. Henteu gerak-gerak gitu. Angin sebesar apapun. Diem we si pohon teh. Ya. Namun di orang siga tiang listrik itu teh Pak, pohon aroj teh. Di Sunda mah cenah lamun tegak walaupun angin besar mah bagus eta menjadi teguh pendirian.
Tapi di bahasa hadis mah lamun tekat tiupkan angin cicing wae goreng. Cing cirining sakumaha besar ujian, seberapa besar cobaan tidak akan menghapus dosa anak. Jadi orang beriman mah tertimpa angin sekecil apapun dihapus dosa-dosana. Ai orang munafik mah sebesar apapun angin tidak akan menghapus dosa-dosa. Itu fon araj. Gitu Pak. Bahkan sahur Nabi tepira sakasura tertusuk duri sekecil apapun duri nusuk terhapus dosa-dosa dengan syaratna kade sabar nya ari bari ambak-ambakan mah nya moal kahapus aya nya kena cucuk ih anjing ieu naon nya eta moal kahapus dosa nyeri anger ya Pak dosa manehna deui nya nya bari ieu teh teu balik kitu moal ngahapus dosa keur naik mobil macet di jalan karelo jelema dek kamarana atuh ieu teh goblok cenah bari ambek-ambekan di jero mobil teh kahapus dosa moal macet anger dosa kalakah nambahan namun ambek-ambekan ya matak di dia disebutkan tadi syaratna teh sabar ya Pak ya aya keteranganna dijelaskan ku ayat lain Bapak tos terang ayat ieu wa nabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsi minal amwal wal anfus was samarat wa basyyiris sabirin. Dan sungguh kami akan berikan cobaan kepada kamu. Pertama sedikit ketakutan, kasieun. Jadi Bapak diuji nuka pertama ku kasieun. Nuka dua walju kelaparan, katilu kekurangan harta, jiwa kekurangan jiwa teh sakit nya Pak dan buah-buahan. Jadi orang teh diuji ku kasieun, ku kelaparan, kekurangan harta, kekurangan jiwa, sakit, dan kekurangan buah-buahan, makanan. Bapak sok dipasihan oleh Allah rasa takut. Dan dua tipe takutna, aya takut yang diharuskan, aya takut yang diharamkan. Yang diharuskan takut kepada Allah. Diwajibkan ada rasa takut supaya naon? Supaya semakin taat kepada Allah, semakin takut berbuat dosa. Ayat takut anu diharamkan takut kepada makhluk yang tidak sesuai dengan yang ditakuti. Gitu ya Pak. Sieun ku bos lamun salat Jumaahan ke dicarekan. Kan aya Pak perusahaan teh anu bikin aturan tong salat Jumat. Sabaraha perusahaan abdi yang pernah ninggal aya satpam lamun abdi Jumaahan di kantorna taraja rumahan satpamna teh gara-gara sieun ku si bos tapi tidak takut kepada Allah kitunya tan gitu tah sieun ku naon sieun ku jalmi gitu tah cenah ayeuna mah Pak di Cianjur takutnya terus aya takut gempa eta mah lumrah manusiawi siga takut harimau deui nya karena ada satu yang membahayakan takutna teh tah nu kadua takut kelaparan lapar tapi lamun urang can naon encan ditimpa kelaparan tong waka takut gitu. Tapi nikmati saja yang kamu miliki hari ini. Aya jami ngobrol jeung suamina, "Mah, pah, beas tinggal sakilo deui, kieu teuing 2 hari deui makan naon." Yen mikiran beas keur dahar oge. Jadi makanan hari ini yang dinikmati tidak terasa nikmat gara-gara mikiran masa depan yang belum jelas gitu. Buah isuk pageto maot gitunya. Jadi entong sampai punya rasa takut berlebihan tentang kelaparan. Kekurangan harta, kekurangan jiwa dan buah-buahan. Tapi di akhir ayat kata Allah, wa basyiris sabirin. Berilah kabar gembira bagi orang-orang yang sabar.
Siapa orang yang sabar? Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sungguhnya orang yang apabila ditimpa musibah mereka mengatakan inna lillah wa inna lillahi rajiun wa inna ilaihi rajiun. Ini Bapak lamun aya musibah naon wae nu kahiji kalontar dina mulut teh naon? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya. Lamun misalna harga minyak naik, BBM naik, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Terus ngadoa, Allahumma ajirni fi musibati wa khlub li khairan minha. Bapak pas BBM naik ngadoa eta teh innalillahi jeung Allahumma ajirni teh atau amma ke pemerintah? Kebalik pemerintah teh. Da urang mah tara ngadoa jujur emosi wae. Jadi musibah sekecil apapun ucapkan innalillahi. Bahkan pernah kejadian zaman Nabi lampu parem, cempor parem namun aya namanya. Lampu parem cek Nabi teh innalillahi wa inna ilaihi rajiun cek Nabi teh. Cek sahabat, ya Rasulullah, apakah untuk urusan sekecil ini engkau mengucapkan kalimat innalillahi wa inna ilaihi rajiun? Kata Nabi, segala sesuatu yang tidak mengenakan hatimu ucapkanlah innalillahi wa inna ilaihi rajiun sebagai bentuk tawakal kepada Allah. Meh ku Allah diberesan gitu Pak. Ya. Eta ayatna. Kemudian kata Syekh Ar-Raghib Al-Asfahani, inakhtibarun lillahi ta'ala lil ibad taratan bil masyar. Kadang-kadang ujian Allah kepada hambanya dengan kesenangan. Eta ujian kan dia senang. Ya wal taratan bil madar, kadang-kadang dengan ketidaksenangan. Jadi ujian Allah itu berupa dua, kesenangan dan ketidaksenangan. Bisa jadi Bapak ketika diuji ketidaksenangan, kesulitan, keburukan, Bapak mampu bersabar. Tapi ketika ditimpa kesenangan, Bapak tidak mampu bersabar. Kecan boga mobil maka mesti teh pangheulana. Can boga toko maka mesti teh panghareupna. Saprak boga mobil sakitu adan Allahu akbar ngelapan mobil we hayo. Cek isina teh Pak tos adan. Tong hayo we ngelapan we mobil. Tara ka masjid. Cek bapana teh kela can komat cenah. Allah ampe geus komat teh. Geus komat kagok angke we masbuk. Gitu Pak masbuk, aduh geus masbukna cigana geus 4 rakaat era geus di imah tah gara-gara boga naon boga mobil saprak boga mobil jadi teu kuat ka masjid teh terus Pak saprak boga toko jadi jarang ke masjid keur teu boga toko maka masjid teh pangheulana tah hati-hati Pak Bapak sedang diuji dengan kesenangan teh wong dianggap remeh matak di Arabnya di Mekah lamun tiap ngong adan si toko kumaha toko tara rutup 5 menit sebelum adan teh terus tara rutup di Mekah mah nya tek tara rutup sarolat heula dipraktekkeun di urang di sebagian tempat pas adek adan toko tutup pas adan teh aya nu meser tutup heula ge tos salat tapi da abi meserna 20 oh nya teu sok 20 mah di ladangan teu jadi tutupna teh da angger cinta dunia ujug-ujugna mah. Umar bin Khattab ketika ketinggalan salat berjamaah peda masbuk cek Umar aku wakafkan kebun saya. Jadi gara-gara di kebun keneh adan tos mulai Umar salat buru-buru ke masjid pas ke masjid masbuk Umar teh cek Umar gara-gara kebun saya jadi masbuk saya wakafkan kebun saya. Sak Bapak gara-gara gelapan mobil jadi masbuk Bapak kumaha tah? Saya wakafkan mobil saya. Berarti benar-benar pola pikir sahabatnya pola pikir naon? Pola pikir akhirat, Pak. Bukan pola pikir dunia kade. Bapak Nabi Muhammad ya tos luar biasa, Pak. Kan Nabi Muhammad lahir yatim, betul teh, Pak? Kemudian Nabi Muhammad diasuh ku ibuna ku Halimah Sa'diyah sampai 4 tahun jauh dari orang tua. Kemudian diasuh ku ibuna sampai usia 6 tahun. Ibuna maut diasuh ku kakena sampai usia 8 tahun. Kakena maut.
Diasuh ku pamana Abu Thalib, paman yang miskin Abu Thalib teh Pak. Sampai Nabi Muhammad mengembala kambing terus hidupnya teh penuh dengan kepedihan. Ti orok keneh geus peurih Nabi Muhammad. Beurih ti orok. Meranjak dewasa Nabi Muhammad jadi pedagang yang sukses. Sampai-sampai mendagangkan dagangan Khadijah. Ya Pak, beunghar teh Nabi Muhammad teh. Sampai dikisahkan Nabi Muhammad menikahi Khadijah dengan mahar 20 ekor unta dan beberapa ukiyah yang seukuran 1,2 miliar lamun dirupiahkeun ayeuna mah. Beunghar teh Nabi Muhammad beunghar teh. Beunghar 20 unta jeung 1,2 miliar. Beunghar teh. Beunghar nikah jeung Khadijah teh. Jaba nikah ka Khadijah anu leuwih beunghar. Keur Nabi Muhammad beranjak bisnisna mulai maju, karirna sebagai bisnismen teh, pedagang teh. Ditambah nikah jeung nu beunghar. Geulis deh. Walaupun Khadijah janda tapi kan beunghar. Jahe, tang jahe Pak. Nyana herang beunghar tong ditinggali siga randa-randa anu diurang atuh. Khadijah mah ada beda itu cantiknya ya. Kemudian Nabi Muhammad etos gaduh putra di Khadijah. Jadi semua istri-istrinya tidak memiliki anak selain Khadijah Pak. Yang Nabi Muhammad selama menikah jeung Khadijah mah monogami ente poligami ya. Jadi gaduh putra teh ti Khadijah hungkul. Aya hiji ti Maria Al-Qibtiyah ti hamba sahaya Ibrahim anu maot. Tok Pak harta seueur putra gaduhnya naon deui sok. Pas turun surah Al-Mudassir beres Al-Alaq 1 sampai 5 wahyu pertama turun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq di Gua Hiro. Kemudian Nabi Muhammad turun surat Al-Mudassir ketika sedang berselimut teh. Kan Nabi Muhammad teuing hoyong ka Gua Hiro teu ningali keayaan zaman semakin rusak gitu tah. Ya merenung di Gua Hiro pandak jeung Jibril. Reuas ku Jibril ditangkep. Baju bodas Jibril teh nya di Gua Hiro teh. Nabi keur cicing di Gua Hiro tiba-tiba aya nu bodas nangkep ku bapa kumaha tah? Cek bapa naon eta? Jurig cenah. Jabat ditah maca, bacalah. Lamun bapa masih kana mah sabar euy nomor togel. Nanya ke nomor togel ada orang Sunda mah oknum mah. Iya mah pasti terus teh bacalah maca we surah Al-Alaq diajarkeun. Sumping ka bumi berbulan-bulan Nabi Muhammad dalam ketakutan. 6 bulan tidak turun wahyu, pas bulan anu nincak 6 ka bulan beres ka 7 bulan turunlah surah Al-Mudassir. Ya ayyuhal mudassir kum fa'andir wa rabbaka fakabir wa siyabaka fatahhir. Nabi Muhammad dipiwarang dakwah. Ya, mangkaning Pak nu ngaranna dakwah teh zaman harita mah sangat-sangat berat. Kemudian Nabi Muhammad dakwah Pak. Nu tadina Nabi Muhammad dipuji, dicaci. Semua orang Arab sepakat Nabi Muhammad teh calon pemimpin Mekah, sepakat sadayana. Al-Amin disebut Al-Amin ti leutik keneh orang yang terpercaya. Malahan naha Abu Lahab nikahkeun anakna ke anak Nabi Muhammad. Saking percaya Nabi Muhammad itu akan jadi pemimpin presiden. Tapi seketika Nabi Muhammad menyebarkan Islam berubah 180 derajat. Nabi Muhammad jadi orang yang dicaci, dimaki, dilempari batu, dilempari kotoran, dihinakan, diperangi, diboikot. Habis hartana keur ngabela Islam Pak. Habis hartana keur menegakkan kalimah Allah. Eta Nabi Muhammad. Datang Walid bin Mughirah, utusan orang kafir. Cek Walid bin Mughirah, Muhammad, kamu ingin apa? Ngomong. Ingin wanita paling cantik kami kasih samakah di teangan nu paling gelis. Ingin jabatan jadi presiden kamu jadikan kami, kamu akan kami jadikan presiden. Cek Walid bin Mughirah. Kamu ingin apa? Ingin harta, ingin jabatan, ingin harta, kami kumpulkan semua harta kami, kamu kasihkan kepada kamu. Asalkan syaratnya hiji. Namun cek Nabi Muhammad, cek orang kafir, eureun dakwah, eureun nyebarkeun Islam. Ditawaran tahta
wanita mana jadi teh harta tahta sok lamun eta ka bapak-bapak di dieu eureun dakwah atau narima eta nu tilu nya nu tilu atuh nya Pak harta tahta wanita. Tapi Nabi Muhammad menolak sampai turun surah Al-Kafirun teh geuning sampai ditawaran opsi nu kadua geus we atuh ari kitu mah anjeun anjeun keukeuh hayang dakwah mah nyembah Allahna sataun sewang sakali sewang sataun sewang akhirnya turun Al-Kafirun lakum dinukum waliyadin. Ya Pak lamun Nabi Muhammad ngudak dunia pasti eta teh geus dipilih. Nu kadua Nabi Muhammad keluar dari zona nyaman jadi zona dicaci, dimaki, diusir dari Mekah dari desanya sendiri. Berarti naon Pak? Lamun Bapak gaduh harta tapi diuji ku harta sampai Bapak malas ngaji, malas baca Quran, malas ke masjid, berarti Bapak teh sudah mengkhianati Nabi Muhammad yang sudah berjuang menegakkan kalimah Allah, yang sudah berjuang mengislamkan seluruh manusia. Ya matak sakabeng diuji ku kesulitan bisa, diuji ku kesenangan kadang-kadang teu bisa. Sampai ayah bapak-bapak harus kieu nya nuju pangaosan di rumahna sekeluarga. Pak, saya kan punya musola di rumah sendiri. Saking beungharna di rumah teh boga musola. Boleh enggak saya enggak ke masjid, saya salat di musola? Cek abdi teh naon? Seberapapun Bapak punya musola di rumah, Bapak tetap wajib sholat di masjid. Dok mentang-mentang beunghar sholat di musola sendiri. Tetap keutamaan mah aya di masjid. Gitu Pak. Terus dina hadis Bukhari. Dina hadis Bukhari aya 3 orang yang punya penyakit parah. Nu kahiji penyakitna buta. Tidak bisa melihat. Nu kadua penyakitna sopak, kusta. Penyakit kulit belang di seluruh kepala sampai handap teh belang si kulitna teh. Nu katilu gundul teh lenang gitu kita gaduh rambut lenang pisan. Ketiga-tiganya merasa minder dan merasa ingin sembuh. Ku Allah diuji, datanglah malaikat menyerupai manusia. Kemudian datang kepada orang yang kusta. Kamu ingin apa? Kata dia, aku ingin sembuh dari penyakit kulitku. Aku ingin ganteng, yang beres, yang bersih si kulit teh. Dan aku disembuhkan oleh Allah teh Pak. Permintaannya diijabah. Ditanya dia ke malaikat, kamu ingin apa lagi? Kata dia, aku ingin punya unta. Maka diberikanlah unta yang beranak pinak, yang udah bunting, siap-siap beranak. Jadilah dia orang kaya raya seketika. Datang kan nu gundul sami hoyong naon? Hoyong gaduh rambut nu bagus. Era sana gundul-gundul kitu sok dihina gitu nya. Damang si gundulna teh Pak gaduh rambut yang indah. Kamu ingin apa? Ingin sapi. Ingin sapi bener. Maka Allah mengasihkan sapi yang sudah siap beranak pinak. Beunghar punya sapi jadi juragan sapi. Nu buta yang naon hoyong sembuh dina buta yang bisa melihat. Sembuh tah Pak, dikasih naon hoyong domba, dikasih domba jeung anak-anakna. Tah ketika sudah beriring waktu jadi beungharnya semakin kaya, Allah mengirim lagi malaikat dengan rupa jadi seorang pengemis. Cek Nabi teh. Datang kanu kusta nya dipenta eta ontana hiji, cing mintalah saya kelaparan. Mintalah unta ini. Naon jawaban si sopak? Naon minta-minta sangeunahna. Hasil keringat saya kamu ingin minta. Pergi kamu, diusir teh Pak. Cek malaikat nu nyamari di pengemis teh, jika kamu berdusta kamu akan dikembalikan oleh Allah seperti semula. Jika kamu pergi, ini mah hasil usaha saya, warisan nenek moyang saya. Sana. Diusir. Datang di kanus gundul sama jawaban teh kitu. Akhirnya ku Allah si sopak jeung si gundul dikembalikan jadi gundul, jadi sopak, jadi miskin deui. Seketika dapat dirobah deui ku Allah, gancang.
Kemudian datang kan nu buta mah jawabannya bagus, cek nu buta teh kan sudah sembuh. Silakan ambil apa yang kamu mau. Ini semua titipan Allah. Aku hanya dititipi, silakan ambil. Maka kata Nabi, orang yang tadinya buta inilah yang lulus dari ujian kesenangan ini. Itu banyak. Jadi nu ku bapak dikalutin nu Allah teh Pak. Mantak ayat turun surah Al-Maun, wa yamnaunal maun, dan menolak enggan memberikan pinjaman barang berguna. Ketika ayat nu minta tolong nolak wae tah Al-Maun, mendustakan hari pembalasan, yukadzibu biddin, mendustakan agama, mendustakan hari pembalasan. Mata lamun gaduh harta lebihnya sok tambutkeun, sok bantuan, anu kasusahan teh tong cicing wae. Imam boga mobil dipinjoman nembut mobil bade ka rumah sakit ieu tatanggi mobilna can diservis bisi mogok api-api ngan eta pelit si eta mah ba alasan can diservis segala kan dihisap mobil teh Pak nya pas mes can diservis mes bade diangge aya do kitu Pak nu koret aya hati-hati eta nu koret. Nabi mah dikeluarkan sadana hartana Nabi. Urang mah teu kudu ngaluarkeun harta, minjemkeun atuh minimal. Ngabantuan. Aya gempa Cianjur dek donasi ka itu ngabring, tok injemkeun mobilna ka itu ngabring, anterkeun tah donasi teh. Ieu mah diinjeman teh loba alasan. Ya. Tong boro wakaf diinjem we hese. Jadi sakabeung jalmi hese diuji ku kesenangan. Hati-hatinya banyak. Kus kesehatan, tanya aiker sehat menjarang ke Allah teh aiker gering. Ya Allah abi teu damang. Aiker gering mah memelas, aiker sehat mah tidak memelas. Maka cek Nabi, siapa yang ingin diijabah saat dia sulit, banyaklah berdoa saat dia senang. Keur senang tah loba ngadoa. Meh keur sulit ku Allah ditolongan, tong keur hese na hungkul. Lupa. Terus kata Ibnu Hajar Al-Asqalani, sungguh orang yang beriman itu di mana perkala Allah datang kepadanya ia tunduk patuh padanya jika kebaikan menimpanya, maka ia bergembira dan bersyukur. Alhamdulillah, bersyukur, semakin berehan, semakin banyak bersedekah. Dan jika suatu yang tidak disenangi menimpanya, ia bersabar mengharapkan kebaikan pahala dengannya. Jadi lamun aya kesulitan, kemusibahan tidak menyenangkan, ya sabar. Bapak emosi pun, bapak ngambek pun tidak akan merubah keayaan. Ayeuna gering ambek-ambekan ka istri, gering ambek-ambekan ka Allah, geringna anger, dosana tidak dihampura, tidak diampuninya Pak. Ini rugi dua kali. Ya sabar, cek Nabi kan tidak ada senjata orang beriman selain sabar dan doa sakitu. Gitunya Pak. Kudu ambek-ambekan. Kadang-kadang kan orang sok nyalahkan Allah. Gering 3 dinten masih kena sabar. Pak kenaon teu damang muhun tos 3 dinten. Allah teh nyaah ka abdi cenah kitu. Pas gering saminggu masih kena sabar. Pak teu damang kene muhun tos saminggon. Allah teh ngahapus dosa-dosa abdi sigana mah. Gering setahun, sabulannya setahun sabulan we. Gering sabulan, gering kene. Pak teu damang kene muhun Allah teh kieu-kieu teuing ka abdi cenah. Allah teh kieu-kieu teh ka abdi cenah. Nah sabar sabulan mah kadang-kadang. Nada kamari pas di Cianjur ka pengungsian nyarios teh hiji we, ibu cing sabar, bapak cing sarabar, entong nyalahkeun takdir. Ieu teh ciri Allah teh nyaah ningkatkeun derajat, tong ambek ka Allah. Ambek oge moal mengembalikan rumah ibu yang hancur. Ambek oge moal mengembalikan anak ibu yang meninggal tertimpa runtuhan. Tapi lamun ibu sabar, lamun ibu terus tak rajin ibadah, Allah bakal ningkatkan derajat ibu di sisi Allah. Nabi oge ngalaman siga ibu ujianna leuwih berat. Terus dihibur. Sampai nu terharu banyak, nu terharu abdi. Sakitu keur benang musibah orang-orang Cianjur rumahna hancur, sadesa hancur, 3 kecamatan hancur, Pak. Masih kene tak sarolat, masih kene baca Quran. Abdi ka itu teh Pak nyungkeun Quran, Pak nyungkeun mukena, Pak nyungkeun sarung, Pak nyungkeun terpal bade ngadamel mushola, hayang salat berjamaah. Masih kene
tinggi tingkat kecintaan ka Allah teh orang-orang Cianjur teh Pak. Abi menyaksian nyalira keur ngararaos ningalikeun di kemna di pengungsiana keur baca Quran, keur sarolat berjamaah abi mah ningali langsung. Jadi lamun ayeuna nyebutkeun Cianjur gempa gara-gara LGBT, Cianjur gempa gara-gara kristenisasi, cek saha eta teh. Cianjur belah mana anu LGBT jeung anu kristenisasi nu belah manana? Emang aya kristenisasi tapi lain nu gempa eta lain. Emang aya LGBT namun belah dituna sebagian kecil. Selobana mah orang beriman seakidah jeung urang anu kena musibah yang tetap ibadah. Tak kudu didoakeun dibantuan teh. Karena kan meresan Cianjur musibahna kan belah mana sok Pak? Mulaina kitu nya rumahna hancur, puing-puingna ge hese mersihanna ge. Berarti bertahun-tahun meureun kudu tinggal di pengungsian. Kan urang we mun kuriak sabaraha bulan sok? Bapak lamun kuriak sabaraha bulan? Kan berbulan-bulan kan namun kuriak. Ieu mah lain kuriak, rumahna harancur. Ya, lain kuriak heula ngabersihanna ge hese. Eta pupuing-puing. Sehingga ayeuna aya rumah si rumahna teh jatuh ka jalan, kahalangan jalan teh eta kan lami. Marsihan jalan oge ngarah bersih bisa lelewatan mobil deui. Komodo ieu mah sadesa tak parutus asa ngaharuleung we. Dihubur dikuatkeun hatena, dikuatkeun imanna. Bapak ngahuleung, bapak teh kunaon Pak? Pun bojo jeung anak abdi cenah marawat katimpa rumahna hancur, anak istrina marawat. Tak sedih ningali teh. Jadi lamun urang katimpa musibah belum seberapa, cuman sedikit yang menimpa kita Pak. Urang can pernah kalaparan siga orang Cianjur, urang can pernah rumahna hancur. Tapi mereka masih ingat ke Allah. Tapi lawan bapak kondisi aman, kondisi nyaman, kondisi tenang di dia, tar ke masjid, keterlaluan teh Pak. Batur mah masih kena hayang ke masjid, orang sakitu deukeut pada ku teu ka masjid kitu tah. Sakitu nyaman, sakitu sehat kitu nya banyak. Matak sen hati-hati. Bersabarlah. Kata Nabi, hadis terkenal oge Pak. Ajaban li amril mu'min inna amrahu kulluhu khair wa laisa dzaka li ahadin illa lil mu'min. Aku benar-benar mengagumi urusan orang beriman karena sungguh urusannya semuanya baik. Jika ditimpa kesenangan ia bersyukur maka itu baik baginya. Jika ditimpa kesulitan dia bersabar maka itu baik baginya. Ditimpa kesenangan bersyukur baik, ditimpa kesulitan bersabar baik. Tidak ada rugi Pak. Orang beriman mah susah jeung senang dua-duana bisa jadi lahan pahala. Gitu nya. Karena hirup mah silih berganti, kadang senang, kadang susah, kadang sehat, kadang sakit. Duana kondisi kapi kedua cara, syukur jeung sabar. Aya pameget istrina geulis pisan. Gelis pisan isina teh. Ngan aya salakina teh goreng pisan. Isina gelis pisan, salakina goreng pisan. Cek suamina teh sambil nangis terharu nya. Bapak teh nangis bersyukur punya istri si cantik mama. Dia nangis senang gitu, nangis bahagia. Tiba-tiba istrinya nangis. Cek isina teh. Kalau bapak nangis senang punya mama, mama nangis teh sedih. Punya suami si jelek. Bapak, mama bersabar, sudah gitu ya. Bapak bersyukur, mama bersabar. Jadi kudu bareng eta teh Pak. Jadi siga dua sayap. Syukur yang sabar teh dua sayap yang terus mengepakkan hati kita supaya terus bersyukur kepada Allah. Gitu nya. Jika bapaknya kadang-kadang suka karena sabar, bahkan dalam hitungan detik bisa berubah-ubah, hitungan menit. Ya, bapak misalnya istri ngalahirkan di rumah sakit, cek dokter teh, Pak selamat istri bapak sudah melahirkan. Bapak teh, alhamdulillah, masih ngalahirkan pun bojo teh. Cek dokter teh, ieu tagihan Pak di sesar, innalillahi. Ya, soalnya tagihanna badak di sesar. Ada cekennya alhamdulillah innalillahi ya na. Datang wargina, kunaon maneh murung kitu sedih. Ieu tagihan rumah sakit. Geus ke urang pangmayarkeun. Alhamdulillah pangmayarkeun. Atuh deui. Cek wargina teh, tapi syaratna tanah maneh dijual. Innalillahi. Jadi terus Pak irup mah kitu bergantian, kadang syukur, kadang sabar.
Ya. Terus Rasulullah pernah mendatangi seorang perempuan yang sedang sakit, yang bernama Ummul A'la. Sedang sakit, sebenarnya kata beliau, "Ya Ummul A'la, hei Ummul A'la, ya, fa inna maradul muslim, sesungguhnya sakitnya orang beriman, sakitnya orang muslim, ya yudhibullah bihi khotoyahu, membuat Allah akan menghapus dosa-dosanya. Kama tudhibun nar khabisad dzahab wal fiddah, sebagaimana api menghilangkan kotoran emas dan perak." Jadi kenapa lamun bapa sakit eta teh keur dibersihan sebersih-bersihna. Supaya naon? Supaya di akhirat bapa pulang dalam keadaan bersih dari dosa. Nya lamun aya dosa teh mangan sakedik kitu Pak. Sehingga khofat sakulat mawazinu, berat timbangan amal baiknya tibatan amal jelekna. Gitu banyak. Jadi mun bapak sakit husnuzon heula ka Allah tong ambek-ambekan. Husnuzon we. Aya masalah husnuzon. Dan yakin la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak akan membebani satu kaum di luar batas kemampuanna. Jalani we Pak. Ya, ngan urang mah kadang-kadang teu sabar, dorobana aral, rudet, ngarasula, ambekan. Ta eta teh kade-kade. Karek nyeri waos oge geus ambek-ambekan, nyeri waos, jadi huntu. Budak ceurik dicarekan budak. Mana ceurik wae nya bapak keur nyeri huntu. Ambek-ambekan ka budak. Ya, hati-hati. Lamun bapak sabar dihapus dosa-dosana. Dihapus. Terus kata Imam An-Nawawi, sesungguhnya orang beriman itu banyak ditimpa kepedihan pada badan. Pasti sana. Kata Imam Nawawi, kamu akan ditimpa sakit pada badan. Tidak mungkin kamu tidak bisa sakit. Tidak mungkin. Sehebat apapun bapak menjaga kesehatan, bapak bakal sakit. Dek bapak rajin olahraga, dek bapak minuman anu sehat, makanan anu sehat, 4 sehat 5 sempurna, makan nutrisi, vitamin, anggar bakal gering. Kemudian lamun 4 sehat 5 seubeuh. Ya eta pasti gering gitu ya. 4 sehat 5 seubeuh. Jadi eta mah jadi lumrah, jadi sunatullah. Kamu akan ditimpa kepedihan pada keluarga. Kadang-kadang anak kita tidak sesuai ekspektasi kita, tidak sesuai dengan keinginan kita. Sabar. Terus perbaiki diri dan perbaiki keluarga. Kamu akan mendapatkan kepedihan harta, dan itu semua kata Nabi akan menghapus kesalahan-kesalahan kamu, akan mengangkat derajat kamu. Semakin terhapus dosa-dosa kamu, semakin tinggi kedudukan kamu di hadapan Allah. Karena kata Nabi, siapa yang Allah kehendaki kebaikan, Allah akan uji dia. Mayusibul muslimu min syaukatin fama fauqaha. Tidaklah menimpa orang muslim berupa duri atau yang lebih kecil daripada duri, kecuali Allah akan angkat derajatnya dan Allah akan hapus dosa-dosanya. Gitu banyak cing sarabar dah hirup mah sementara. Isuk pagi itu bapak maut tah karek istirahat tu sesungguhna. Kemudian kata Nabi, inna i'zamanul ajaza, sesungguhnya pahala besar karena balasan untuk ujian yang berat. Sungguh jika Allah mencintai suatu kaum, maka Allah akan menimpakan ujian kepada mereka. Barang siapa ridha, maka Allah pun ridho kepadanya. Barang siapa yang tidak suka dengan ujian Allah, maka Allah pun murka. Lamun bapak ridho, Allah ridho. Lamun bapak terido, Allah murka, benci ke orang. Kalau kamek-amekan dibere gering teh. Ya. Abdi aya jami nyebat kieu Pak. 5 leres urang mah cenah moal bener salatna lamun Allah can ngadamengkeun budak urang. Pedah budak teh gering, ngeringan wae gitu nya, penyakitnya teh penyakit parah gitu Pak. Yang harus setiap bulan ditransfusi darahna teh. Siapa yang ngomong gitu? Tah, urang mah cenah moal bener ibadahna lamun Allah teh nyagerkeun budak urang, tan bahaya lamun ngomong kitu teh. Urang mah deuk sedekah teh kewe lamun geus beunghar.
da Allah yang carakeun we urang tanu kitu tah seolah-olah dia itu sedang memarahi memaki Allah terido karena takdir Allah padahal urang mah urang mah wayang kumaha dalang Allah berhak tidak membinasakan kita Pak tanpa ada alasan berhak tuh berhak Allah menyiksa kita tanpa alasan Allah berhak tanpa alasan dosa Allah nyiksa orang berhak komo deui aya alasan dosa tanpa alasan we berhak bapak boga hayam dipeunjit ku bapak boleh teu boleh hayam diantepkeun teu dipeunjit wes teu wios tanpa aya alasan oge begitu juga Allah berhak nyiksa orang berhak memberikan rahmatnya bebas kumaha Allah ngan saur Allah dina Quran surah Ar-Rum ayat 41 doharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas loba karusakan di darat jeung di lautan teh loba musibah teh loba ujian teh gara-gara tangan-tangan manusia gara-gara maneh sorangan lolobana mah ya nah bet banjir na maneh atuh bet membuat kebanjiran eta di Sapan nah jadi banjir Pak di Bale Endah nah bet banjir kan ku anjeun di ulahna nya nu tadina si solokan teh badag nu tadina sawah dibangun jadi ruko-ruko dibangun jadi perumahan tanpa memperhatikan aliran cai cek cai teh bongan maneh da ieu mah tempat urang ti baheula oge ayeuna kumaneh kalaka di tempatan jadi si kadar air nu ayeuna jeung baheula teh sama-sama keneh ngan baheula mah ngalirna teh ka walungan terus ka sawah ayeuna mah ngalir ada ka walungan hese karena loba sampah di walunganna terus teh jeung si solokana lebih kecil nya ka mana atuh tumpahna nya ka jalan ngejalan geus pinuh ka mana ka imah gitu kan gara-gara sanya gara-gara anjeun gitu cek Allah teh ayeuna longsor gara-gara anjeun nah petatangkalana bade tebangan Pak abdi mah sering Pak lamun ka gunung kan setiap Salasa atau siga ayeuna Salasa sok ka gunung ya sok hiking jeung ustad di Gumuruh sok hiking setiap Salasa ka gunung naon wae katingali jami anu di pedalaman gunung keur nebang pohon di tebangan pohon-pohon teh Pak ku abi teh di video ku abi teh Pak di video hungkul we da teu wantun dilaporkeun mah keun mah bae lah cenah da bingung ditanya izina ka saha bisi salah urang deh bisi punya orang besar di dituna deh jadi emang si pohon-pohon teh dirak ruksak ku tangan-tangan manusia geus selongsor karek tah mikir meureun anu dirugikeun banyak orang nu dapat keuntungan hanya segelintir orang tadi kitu Pak nya siga longsor banjir sampai nah orang tua kita baheula nya lamun di gunung cenah rumah teh mending keneh panggung ini siga di Baduy nya Pak suku Baduy jeung suku Naga di kampung Naga di Tasik nya nah bet panggung cing horek ka harti ayeuna Pak ku abdi di Cianjur anu salamet rumah teh anu pararanggung nu salamet teh teu hancur cuman ragerakan kenteng hiji dua lah tapi nu hancur di rumahna tembok hancur nu panggung mah aman berarti nya kudu diperhatikan kelestarian alam jika kamu menjaga alam alam pun akan menjaga kita lamun anjeun ngarusak alam ge bakal ngarusak orang gitu tah jadi ada hukum simbiosis teh ya kemudian 5 menit Pak ya kemudian Nabi pernah ditanya oleh Sa'ad bin Abi Waqqas sahabat Nabi ya Rasulullah siapakah yang paling berat ujiannya kata Nabi al-anbiya para nabi ini paling berat ujian teh para nabi kade Pak paling berat nabi nu kadua fal amsal kemudian orang-orang yang seperti nabi jadi orang yang seperti nabi akan lebih berat yaitu para ulama ujianna kemudian kata Nabi fayubtalar rajulu ala hasabi dini maka seseorang
akan diuji dengan kadar agamanya. Jika agamanya kuat, maka ujiannya pun akan bertambah berat. Jika agamanya lemah, maka akan diuji sesuai kadar agamanya. Jadi Pak, agama orang akan menentukan kadar ujian. Lamun agamana kuat, semakin kuat ujianna. Tapi lamun lulus dari ujian itu, semakin tinggi derajatna. Gitu, tapa beda nate. Matak seueur para ulama zaman dahulu kala sampai ayeuna anu di penjara ku pemerintahan anu zolim, sering Pak. Banyak para ulama menafsirkan tafsir sampai tamat kitab tafsirna di penjara gara-gara berseberangan dengan pemerintah. Jadi biasalah orang-orang bener di penjara. Siga Syekh Yusuf Qaradawi nu kamari maot enggal kene anjeunna kan di Mesir tapi diusir sampai di jagaan dilindungi ku Qatar. Jadi maot teh di Qatar, padahal orang mana? Orang Mesir. Karyanya banyak, buku-bukunya sampai bagus. Saya punya buku kitab-kitabnya, hebat nulisna teh. Ya apanya? Jadi bener mah kadang-kadang sok disalahkan, diusir, biasalah sesuai kadar agama. Gitu ya. Kemudian, nah terakhir ya Pak, Allah berfirman, al-sabirin, orang-orang yang bersabar dalam kesempitan dan penderitaan dan peperangan, ulaika alladzina shadaqu, itulah orang-orang yang benar imannya, wa ulaika humul muttaqun, dan mereka itulah orang-orang yang bertakwa. Jadi lamun Bapak diuji kemudian bersabar, Bapak teh orang yang bertakwa kata Allah. Surat Al-Baqarah 177. Al-Imran 146 kata Allah, wallahu yuhibbus sabirin, dan Allah mencintai orang-orang yang sabar. Allah cinta ka urang lamun sabar. Surat An-Nahl ayat 96, wala naziyanna alladziina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, dan sungguh kami akan memberikan balasan kepada orang-orang yang sabar dengan pahala yang lebih baik daripada apa yang mereka kerjakan. Ya nuka hiji Bapak disebut orang yang takwa lamun sabar, nuka dua Allah mika cinta orang yang sabar, nuka tilu balasan Allah bagi orang yang sabar melebihi apa yang dia inginkan. Di surat Al-Zumar mah bigoiri hisab, tanpa batas. Nu terakhir kata Allah, malaikat akan menyambut kita di pintu surga yang mana saja kalau kita sabar atas musibah kita, atas masalah-masalah kita. Wal malaikatu yadkhuluna alaihim, malaikat masuk ke tempat-tempat dari semua pintu surga sambil mengatakan salamun alaikum bima sabartum. Selamat datang untuk kalian, selamat keselamatan untuk kalian dengan sebab kesabaran kalian. Itulah sebaik-baiknya tempat kesudahan. Itu surah Ar-Ra'd ayat 23 sampai 24. Jadi malaikat akan menyambut kita di semua pintu sambil mengucapkan selamat datang, karena dulu di dunia kalian bersabar dalam taat, di dunia kalian sabar dalam musibah, di dunia kalian sabar dalam menghadapi yang Allah haramkan, dalam menjauhi yang Allah haramkan. Itulah gunanya kita menyikapi masalah, menyikapi cobaan, musibah dengan 3 sikap. Pertama ridho, kedua bersabar, ketiga bersyukur. Untung keneh urang mah karek sakieu ujianna, batur mah leuwih berat gitu nyapanya. Itulah hadis-hadis, ayat-ayat tentang saat aku diberikan ujian, bagaimana kita harus bersikap dan bagaimana balasan Allah kepada orang-orang yang sabar. Mudah-mudahan semua yang kita hadapi, yang kita alami di dunia ini berupa masalah-masalah, ujian-ujian, bisa kita sikapi dengan penuh kesabaran, insya Allah. Demikian yang dapat disampaikan. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf bila ada kekurangan dan kesalahan. Akhirul kalam, tutup dengan doa. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahi wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.